Itu mun teu make ilmu mah kan sakarep-karep ibadah ge. Nah eta cai anu sakedik. Wal maul kasiru sareng ari cai anu loba secara hukum fikihna cai anu loba teh yakni anu 2 kula atawa lebih banyak, anu ukuranna minimal 275 liter berituna 300 liter dan lain sebagainya lah di atas itu. Layatan najasun teu jadi mutanajis nya illa iza tagoyaro angin di mana-mana barobah naon ta'muhu rasana eta cai aw launu atawa rupana aw rihu atawa ambeuna. Ini cai anu loba teh cai anu 275 liter ke atas aya hiji bak anu gede bahkan eusina nya sabaraha eusina sampai ke 500 liter misalnya didinya caina kapuragan najis ente jadi mutan najis ente langsung otomatis jadi najis. Ari tadi mah kan cai anu sakedik mah langsung otomatis walaupun tidak berubah rupa rasa ambe. Ari cai anu loba mah di mana kapuragan najis itu tidak otomatis jadi najis kecuali dengan catatan dengan syarat robah naon rasana jadi amis, rasana jadi asin, rasana jadi berubah we tidak rasa asal jadi najis. Ya kunaon ya berubah, oh kapuragan najis ya kunaon ya jadi bau kieu jadi bau misalnya. Nah, sebab dirinya si caca merenang dirinya gitu. Nah, di mana berubah rupa atau rasa atau ambe maka nambawe di hukuman najis. Upami teu perubahan mah gitu. Upami teu perubahan eta air baik rupana rasana atawa ambeuna maka tetap cai anu loba eta sanajan kapuragan najis dirinya cai anu loba tetap hukumna suci eta cai teh. Itu paling baheula mah kan di zaman-zaman baheula zaman-zaman masih kena tradisional lah nya can aya jet pump, can aya sanyo, can aya toren baheula mah di masjid-masjid di pondok pesantren make bak nu gede. Barudak didinya kencing didinya wer. Mararani didinya gitu nya. Itu caina ge hejo Allahu a'lam gitu tah nya. Gitu bararodog eta santri teh. Gitu anu gitu nya. Diganti-ganti caina. Selama eta caina tidak berubah rasa, rupa jeung ambeuna tetap hukumna eta cai anu loba mah hukumna suci bisa dipakai susuci. Itulah cai anu biasa dipakai ke urang sadayana. Oke dilanjut pembahasan tina pembagian airnya. Tapi teu kabahas ini kita bisa pindah mah. Jadi dina sabina sangat simpel tapi luar biasa simpel padat nya. Intina mah kurang kada paham bahwa di rumah orang lamun ibadah caina kudu bener. Misalnya ya di kamar mandi teh bakna kecil henteu aya bak anu gede kurang tina 2 kula 50 liter isina bak teh atau napi 100 liter 100 liter eta tetap bahwa eta cai teh di mana-mana kapuragan najis maka eta cai jadi najis. Lamun kapuragan cai anu tudu jadi mustamal. Itu contoh di kamar mandi aya ember kan, ember kecil didinya jalma cer bari nangtung ya aya jalmi anu buang air kecil bari nangtung cer dah ulah bari nangtung teh eta mah binatang bari nangtung mah. Jadi diantaranya orang mah sebagai jalmi nu apal kana hukum tidak diperkenankan kencing sambil berdiri nagog urang mah ku Kanjeng Rasul dicontohan seperti gitu. Cereng ngecret tah karena ember teh anu sok dipake bebersih nu pake suci cereng ngecret karena ember aya cai yang dina eta ember urang obeh make eta cai anu dina ember padahal eta cai teh tos kakecelakaan najis bersih teu suci teu henteu suci. Naon sababna? Sabab urang bersuci make cai anu najis. Kunaon najis? Sabab eta kategorina air yang sedikit. Cai anu saeutik mah di mana katumibaan najis, kakeunaan najis
secara otomatis langsung menjadi najis, mutanajis hukumna otomatis walaupun tidak berubah rupa, rasa, sareng ambe itu cai mah mencai maka nu aman mah caina nu gede mun mah baheula mah sepuh baheula mah kayak kamar mandi teh gede bakna teh gede bakna teh jadi aman urang didinya mandi adus mandi naon wudu dikobok didinya urang mandi didinya dan lain sebagainya aman naon sababna sabab bakna gede teh ukuran sabaraha minimal atuh 1 meter kali 2 meter nya lebar 1 meter panjang 2 meter tingginya 1 meter berarti sabaraha tinggal dikalikan anu dua kula teh 265 lebar 65 panjang 65 tinggi 65 itu adalah 2 kula lamun ayeuna lebarna 1 meter panjangna 1,5 meter tingginya 1 meter berarti sabaraha kula urang bisa didinya wudu ge sambil dikobok rek mani ngeueum sugah didinya gitu nyata itu bebas gitu bisa aman secara hukum aman cai loba ariana mah kan da imah lagi leutik nya perumahan makomo kamar mandi ge leutik imah urang ge kan gitu di kamar mandi kadang-kadang teu make bak make ember kan gitu harus bisa menjaganya ulah sampai kecretan najis masuk karena eta tempat cai anu sok dipake susuci ke urang sadayana. Nah, paling aman bahwa orang susuci terutama dina masalah ngebersihkan najis orang wudu dengan air yang mengalir lebih aman cai ditampung dina toren dialirkan melalui paralon dikeluarkan melalui keran insyaallah aman jadi eta cai murni kan dina sumur ditarik ke mesin masuk ke toren dina toren langsung dipakai susuci ke urang aman itu lamun urang dina bakomo lamun wuduna di naon teh dicewakan dina cai dina ember orang wudu wudu eta cai anu murah eta asup kana cai anu suci jadi mustakmal kan cai teh aya pembagian air itu satu urang mah dicatatnya pembagian air itu adalah satu cai teh suci tur nyucikeun nu kadu tur bisa dipakai suci lah gitu cai teh yang kategori cai teh yang pertama adalah air suci dan mensucikan yang lainnya suci bisa dipakai suci anu kedua suci bisa dipakai suci tapi makruh hukumna nu kedua nu katilu cai teh mustakmal nu kaopat cai teh najis aya opat hiji cai teh anu suci dan mensucikan nu kadua suci dan mensucikan tapi makruh nu katilu air mustakmal anu kaopat cai anu najis cai anu suci anu dan mensucikan cai naon cai anu mutlak naon disebut cai mutlak itu adalah cai anu belum terkontaminasi belum tercampur zat-zat anu lain itu contoh ya zat anu lain contoh lah cai mutlak air sumur urang ngalacai karena dina sumur eta aya kana emerkeun anu naros dim eta cai naon dim dina ember cai sumur walaupun dina jero ember tapi tetap ngaranna cai sumur enak urang ngalacai caina teh balong karena emerkeun di eta cai naon eta dina ember cai balong itulah air mutlak diantaranya jadi sesuai dengan namanya tetap walaupun dipindah-pindah tempat ya tetap caina sesuai dengan air anu mutlak tadi anu can cai teh aya anu turun ti langit aya anu keluar di bumi sok cai anu bisa dipakai susuci aya sabariji naon wae cai hujan cai salju sungai terus cai nyusu embun cai ibun terus berisi tah jadi aya anu diturunkeun ti langit aya anu kaluar ti bumi nya cai teh anu di bumi naon cai sumur mata air cai nyusu teh terus sungai terus lautnya eta suci
dan mensucikan disebutna air mutlak. Terus anu di langit air hujan, salju, embun. Jadi jumlahnya ya tuh 7 gitu. Air laut suci. Al bahru cai laut mah disebutna suci airnya berjeng halal hewan-hewan laukna. Jadi binatang noya di laut halal itu. Al-tahur ma'uhu wa hanon caina suci berjeng halal bangkena. Ya, misalnya ya di laut aya lauk ngambang di laut misalnya, tetapi aya makhluk laut ngambang bangke, tetap wae hukumna halal walaupun bangke sebab al-hilu maytatuhu halal bangkena cai nu di laut mah, kecuali nu hidupna di dua alam ya beda deui tah urusanana. Cai anu di langit aya turun di bumi. Naon bedana cai salju jeung cai embun? Cai salju mah turun di langitna berupa partikel-partikel kecil ngumpul di bumi menjadi gumpalan gunung es. Di salju eta, di mana eta gunung es mencair berarti jadi caina cai salju suci, boleh dipakai bersuci, boleh dipakai wudu, boleh dipakai menghilangkan najis. Aya di cai ibun teh air anu turun di langit beku datang ke bumi mencair, tapi mencairna biasana nempel dina dadaunan kan sok aya di leuweung-leuweung baheula mah di urang mah tos da aya ayeuna mah di leuweung-leuweung baheula cai kecelak dina daunnya di leuweung gitu cai anu memang baheula mah kan naon teh cai ibun teh masih seueur lah nempel dina dadaunan ngecelak suci eta sabab eta air embun anu turun di langit boleh dipakai ku urang suci. Terus cai teh nu kadua suci barejeng makruh. Cai nu kumaha? Cai anu kumaha eta? Anu geus cai anu ka tojo panan poe. Cai anu geus ka tojo panan poe kadenya di mana air aya cai dina ember di luar kepanasan. Panas eta cai teh. Dipakai suci ku urang sah tidak? Sah lamun caina suci, tapi hukumna makruh. Kunaon makruh? Sabab sudah terkontaminasi oleh sinar ultraviolet matahari. Di mana dipakai ku urang sesuci atau napi wudu dan lain sebagainya, maka eta cai teh bisa menimbulkan penyakit kulit. Kunaon makruh? Sabab aya ilatna bisa jadi penyakit. Al hukmu ya duru bi ilatihi wujudan wa adaman. Secara hukum fikih atau nabi usul fikihnya gitu, bahwa hukum itu adanya hukum itu adalah karena ada ilat itu, baik anu kurang diketahui ataupun tidak. Kunaon cai mustamal makruh? Kan suci, sabab eta cai anu suci sudah terkontaminasi oleh sinar matahari panas, eta cai sudah berubah zatna, bisa jadi penyakit di mana antol jeung kulit urang sehingga dimakruhkeun gitu. Kecuali air yang disimpan dina wawadahan emas atau perak. Itu eta mah. Bila mun urang gaduh misalnya caca boga ember terbuat dari emas gitu ca, misalnya ca. Ya. Disimpan dipanaskeun ku panan poe. Sinar matahari itu tidak bisa nembus karena eta cai itu tidak akan berubah zatnya. Jadi zat partikel dina eta cai, molekul-molekul air itu tidak akan berubah oleh panasnya matahari karena naon? Kahijab ku logam mulia emas atau perak, maka emas perak kan mahal, termasuk itu logam mulia mahal, cocauan bangsa jin eta. Jadi anu sok resep emas yang perak mah eta cocauan jin. Ya, udah disimpan aku bangsa jin emas yang berak mah cocokan manehna. Cocokan bangsa jin emas mah. Sok aya kan. Anu lamun leungit emas teh leungit teu kapanggih deui dicokot ku bangsa jin aya memang. Gitu. Da cocokan manehna mah emas yang berak. Lamun jelema resep kana emas berarti ya gitu seperti itu meureunanya. Kecuali emas Jawa. Gitu.
emas yang perak gitu. Lalaki mah haram make emas, menang make emas lalaki mah. Mun urang boga cincin terbuat dari emas haram, boga perhiasan dina emas haram dipakena. Teu meunang, kumaha mun disimpan ya disimpan mah boleh, aya dipake mah teu meunang. Diharamkan kaum Hawa kaum Adam laki-laki nya make perhiasan emas teu meunang. Kumaha cenah hukumna lamun make emasnya haram gitu. Di mana cai kata jawabanan poe lamun dina wadah nu biasa itu jadi hukumnya jadi makruh. Lamun wadahna terbuat dari emas dan perak itu tidak terkontaminasi jadi teu makruh. Tapi teu meunang urang make wadahan yang terbuat dari emas dan perak teu meunang hukumna. Misalnya boga gelas teh terbuat tina emas nya urang teh gaya minumna tina gelas emas glek-glek gitu tah. Haram hukumna tidak boleh. Boga sendok oge teu meunang. Sendok terbuat dari emas teu meunang dipake. Untuk perhiasan boleh, pajangan anu gaya meureunanya luar biasanya mereutil duit tan loba tah itu terbuat tina emas. Kan aya HP oge nu tina emas aya nya. Loba jelema nu loba duit mana naon oge. Huntu ge tina emas pan. Aya. Gayanya huntu eta terbuat dari emas. Supaya ulah katingali koneng bener emas mah koneng benernya ngewa benernya lamun huntuna koneng gitu juga cara nyekat gigi gitu. Itu air rupa-rupa wae nya jelema. Ulangi tadi cai anu aya anu mutanajis aya anu mustamal teh cai anu urut make misalnya orang cai aya cai dina ember orang wudu baik itu pakai panyuk komo pakai panyuk mah caina pasti ngecret kadinya ataupun pakai keran seperti ayeuna tempat cuci tangan ya tempat cuci tangan corona nya dina embernya terbuka urang wudu dina cai nanti ngecret kana eta ember balik deui ada percikan air anu masuk kana eta ember setelah dipakai wudu ku urang maka hukumnya jadi mustamal tidak boleh dipakai air nama suci tapi tidak mensucikan. Jadi cai teh aya anu suci mensucikan, aya suci mensucikan tapi makruh, aya oge cai teh suci tidak mensucikan. Cai suci tidak mensucikan adalah diantaranya cai mustakmal, anu kadua cai yang sudah terkontaminasi ku zat yang lain. Contoh, urang naheur cai, nya di mana cai ditaheur caina suci teu? Suci kene. Kan belum terkontaminasi oleh zat lain. Masukkan kana termos nya nyu we kopi digalo eta cai jeung kopi suci teu? Lamun kopina suci nya caina suci kopi suci digalo suci teu? Suci. Bisa diminum teu? Bisa dipakai wudu bisa teu? Henteu karena hukumna suci tidak mensucikan. Naon elatna alasanna sudah terkontaminasi bercampur dengan zat yang lain dengan zat yang suci. Contoh dari minuman ya misalnya aya minuman seperti Fanta, Coca-Cola gitu misalnya selama itu memang suci itu air suci tapi tidak bisa dipakai suci itu aya cai teh anu memang mustamal suci tapi tidak mensucikan. Aya oge cai teh anu suci tidak mensucikan teh terkontaminasi oleh zat yang lain. Cai teh suci teu? Suci. Bisa dipakai wudu teu? Bisa dipakai ngisang teu? Henteu, sabab suci tidak mensucikan. Naon alasanana? Sudah terkontaminasi tetapi tercampur dengan zat yang lain. Walaupun zat anu mencampurinya suci tetap wae cai itu sudah berubah. Caina salah caina cai sumur lantaran diaduk pakai kopi jadi cai kopi. Lamun caina cai sumur ditaheur eta cai sumur tetap cai sumur. Diadukkan jeung susu jadi cai susu kan berubah karena sudah tidak mutlak lagi. Ya, sudah bercampur gitu dengan zat yang lain. Nu terakhir cai anu mutana najis. Anu mutan najis jelas air itu najis dan tidak bisa dipakai sesuci. Itulah cai teh ulangi cai teh kabagi dua
nu kahiji cai anu sakedik, anu cai nu sakedik teh anu kurang tina 2 kula. Ukuran 2 kula itu adalah minimal 275 liter. Lamun anu kurang tina 275 liter cai nu sakedik teh. Anu kurang tina 2 kula. 2 kula itu adalah 275 liter. Berarti cai anu sakedik teh anu kurang tina 275 liter. 275 liter kalau dikonversi kepada bak, ukuran sabaraha minimalnya 65, lebar kali panjang kali tinggi 65 kali 65 cm kali 65 cm, lebar 65 cm, panjang 65 cm, tinggi 65 cm, kurang lebih 275 kurang sedikit 274 sekian, itu sudah mencukupi. Cai anu loba adalah cai anu 2 kula, ukurannya minimal 275 liter ke atas. 300 liter cai sakedik cai loba. Cai loba. Cai anu sakedik hukumna muta najis, bisa berubah otomatis jadi najis kusabab katumibaan kakeunaan.